Di dieu oge aya channelna Kang Dani Suryana, terus Teteh Teteh Muti. Itu ya salahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana warga Sunda, Jawa Barat di mana wae ayana. Gol sukses selalu. Balik deui di edisi corona jadi ngevlog bareng ayeuna flashback CLBK na Kang Juldan aya di BSF Bandung Sunda Film. Tepatna lokasina di Lembang Cisarua. Ulin lah kali-kali ka dieu. Beneran sama kita. Ayeuna aya Kang Arman jegerna ti BSF, urang geroan wae, urang tanya-tanya flashback tentang urang, tentang channelna BSF. Urang sambut wae Kang Arman. Kopi urang di mana ya? Oh iya meureun. Bebas. Sampurasun Kang. Rampes. Cager, cager. Alhamdulillah. Kumaha kondisina ayeuna? Alhamdulillah baik. Lain akang nu kondisi. Oh. Channelna BSF kumaha ya? Alhamdulillah BSF baik. Sekarang lagi libur dulu syuting karena corona teh. Bahan banyak sih. Intina mah bray, urang baheula di dieu bebarengan gitu ngarang BSF. Jadi sebenarnya berkarya mah ulah dibatasi nya. Iya, perlu. Erek wa kumaha-kumaha oge, urang bebarengan sih jalan sama. Terus. Jadi ieu kan kedatangan urang intina ka dieu udah ka BSF nya silaturahmi. Siap. Kaduana yang collab lah, soalnya Kang Arman kan sibuk. Hese lah collab jeung Kang Arman teh. Kan bilang ada daguan pas nu waktu nu pas kan Juldan aya, Kang Arman aya. Perkembangan BSF ka hareupna edisi corona aya deui tah jam syuting? Alhamdulillah aya sih, kayak awal bulan, dimulai awal bulan Oktober tanggal 1 kita membuat film untuk ke kantor Jakarta. Ah, bray. Dan BSF. Alhamdulillah gitu kita dapat bantuan dari senior gitu, dari mahasiswa NHI. Nuhun pisan Mas Anto nya. Wah, darikeun hebat BSF bray. Aing teh emang siangkul hebat. Ini kita Kita dapat bantuan dari Mas Anto untuk pembuatan naskahnya, sekaligus ya mungkin bantuan dari Mas Arya syutingnya untuk ke kantor Jakarta Pusat. Ya, umum lah. Jakarta. Akhir bulan ya? Akhir awal bulan Oktober tanggal 1. Oktober. Oktober tanggal 1 BSF aya syuting di layar lebar ya. Biasa sih, kantor biasa. Oh, kantor biasa. Kantor doang. Doang. Jadi boga wah edan lah pokoknya mah nembus. Penampilannya. Soalnya ti BSF ieu, ti jebolan ti BSF ieu loba sih pemain-pemainna anu aya di Raden Kian Santang nya bener nya. Loba deui di film-film lebar lah mah. Nah ieu kitu Kang Arman jaga teh nu nyalurkeun barudak BSF teh di dieu. Nah, beneran Kang Juldan mah emang sampahna lah, jadi ngaliputkeun aja dina YouTube we lah. Orang tuana gitu. Ya, yang penting mah lain jadi sampah masyarakat. Jadi Kang Juldan mah emang posisinya hampuraeun gitu lah, intina mah urang pribadi mah hayang hayang mah Sunda lah, urang mah Sunda pisan. Posisinya kan saya di Jakarta. Kadang ini kan BSF ya nya muka deui lain teh, misalnya muka nu lain teh maksudnya anggota nu lain lah kan ayeuna kan anggota masih Oh iya. Sharing lah lewat mana gitu. Buat di pihak BSF oge. Awal Oktober insya Allah tanggal 4 Oktober kita open member ya BSF. Publikkan Open member kembali gitu untuk ya penarikan aktor-aktor baru untuk wadah lah, kita BSF itu wadah untuk anak-anak yang mau berkarya gitu. Jadi urang ditegaskan deui BSF muka deui lah yang anu resep berkarya, intinya mah sahobi berkarya jangan duit oke tak apa, tapi berkarya ya karya urang hayang dihargaan ku batur gitu. Intinya mah karya urang hayang wah lah gitu batur teh itu berkarya. Jadi itu sahobi bolehlah hubungi ke BSF di wadahnya kan nyaho jadi artis kan ya. Aya, amin. Tiga Kang Dani Suryana, terus si Niswanya. Niswa. Niswa kan eta jadi main. Wahyu di agensi film. Ah, Wahyu Wahyu DMD kan Nah, eta pas kan kemarin, Arman lah lewat wadah ini BSF. Jadi kesibukan masing-masing lah ya itu nama. Oke Kang, salut jeung BSF ayeuna kebenaran datang deui sih tamuna hiji deui. Ah, nu pernah main di ya orang BSF kene. Urang geroan wae mungkin lah teu asing deui jelema ieu di akang-akang. Urang sambut wae Dani Suryana dina channelna di dieu. Dua artis. Yo. Sampurasun, salam Sunda. Urang sambut wae Kang Dani di dieu. Emang sih jelmana rada gelo sih. Stres, stres, stres gitu. Stres ku sabab teu jadi artis nu gede. Jadi kieu. Amit ya Allah, ya Allah. Paeh eta. Aslina orang Garut. Ting Garut teh ting mana? Limbangan mun teu salah mah. Tah ieu jelema diuk wae bae sia tong loba hese. Urang tanya-tanya. Balik. Karena acara Kumaha cek? Alhamdulillah. Aing channel mana ya aing kudu nanya mah. Channel urang alhamdulillah tetap berkembang. Konten sampah. Tujuan mana ngajarin YouTuber naon? Hobi. Hobina terus. Oh gila iya. Urang di YouTuber urang hayang nyalurkeun bakat urang, ngelatih bakat urang. Jadi kumaha nya? Urang loba motivasi kitu nya, loba cerita-cerita nu hayang urang digambarkeun, hayang dijadikeun momen Simple. Intina mah hobi hayang dihargaan ku batur. Tah. Jadi karya urang teh hayang diakui ku diri urang sorangan gitu. Nah jadi kieu bae. Batur bisa, nasi urang Aing heula teh ngomong teh. Aing heula. Jadi bray kieu si ieu teh baheula mah emang lah ngajarin YouTube teh cita-citana hayang dihargaan terus berlatih meureun lah. Da intina jelema mah moal anu sampurna iwal ti rokok lamun hayang sampurna paeh heula karek panggih jeung mah sampurna. Bener lah. Mun aya panggih jeung mah anu sampurna kan pangeran tah eta. Ayeuna kan BSF Kang Arman edan lah nyalurkeun Lama. ieu. Terus posisina ieu si Dani boga YouTube tapi teu berkembang tapi teu nanaon sih da intina mah. Nanaon. Hei. Channel 2 juta subscriber. Eh, ya Allah, Insyaallah amin. Aku lagi baru tuh. Kesan-kesan maneh bahasa berangkat di Jakarta ti dieu kumaha kan? Nah, nya pengalaman, bukan pengalamannya. Awal mula saya berangkat ke Jakarta, jangan ketawa loh. Awal mula saya berangkat dari Jakarta, ada callingan tuh dari kru BSF dulunya. Lain dulu nah Dulu. Dulunya ya baheula baheula teh callingan di kru BSF. Saya seberapa kali, 3 kali ngoling. Terus 1 kali, 2 kali, 3 kali baru berangkat. Itu pun aku apa? Saya baik campurnya. Oh, siapa ada plat B mah beda jeung D. Bingung saya ngomong Sunda. Sama. Jadi Korek gimana? Pertama tuh gua berangkat ke Jakarta. Ya oke lah, bukan tergiur ya. Ingin Menambahkan ilmu aja. Enggak gitu eueuh anjing. Bagi Ya mau anjing. Oh, tarik baik. Ya awal mula saya berangkat ke Jakarta jadi ekstras di kembalinya Raden Kian Santang. Di mana ditayangkeun anak? Sangat pai di MNC TV. Oh. Itu pengalamannya itu sangat pahit. Karena inginlah mencari pengalaman, mencari hal baru gitu, pengetahuan baru. Apa ya? Ah, siapa tanda tanya? Ya, kieu we. Saya, hah? Besok tuh itu orang mah. Nah, saya di Jakarta ya. Nggak saya ketika Jakarta syuting. Emang sih awal mula semangat. Saya syuting yo di TV yo. Masuk Kian Santang. Kamu Meskipun mati itu gitu. Meskipun apa? Ada kena paeh. Paeh jadi ekstra prajurit. Wah, bangga kan tuh. Bangga. Bangga. Ah, bangga. Bangga kita masuk Bangga. TV. Iya. Nah, pengalaman di kan kita biasa syuting, syuting yang kayak kita kan biasa-biasa kayak gitu. Nah, aku terjun ke lokasi syuting yang beneran, yang bener-bener itu ngerasain jenuh, wah gabut, kesel, semuanya we lah dirasain gitu nya, karasa kabehan anak. Tapi ka eta hari pertama syuting lucu oge. Nya eta teh adegan scene prajurit mati. Prajurit mati. Eta apa nih? Rada kumaha ya? Jadi nu diambil ku urang mah adegan urang pas bisa nalajo si ieu gitu nya, si ieu pas main film di mana? Ya, Kembali Raden Kian Santang, aing ngangkat jempol lah, opat mun bisa mah angkat jempol lah. Nang kieu adegan eta pas paling endingnya di dagoan-dagoan, mana jelema ieu teh eueuh wae gitu tah. Paeh. Paeh gitu tah. Jadi pas sutradara cing lah babaturan aing pas si ieu ulah adeganna ulah kitu teuing gitu. Namanya ya satu hal lah, satu hal problem nu moal bisa dipublikkeun gitu doang. Ya. Ya intinya mah urang bangga lah boga babaturan walaupun posisina adeganana paeh tapi urang bangga gitu manehna pernah asup MNC TV. Aing mah can pernah asup. Manehna mah pernah. Tapi aya deui aya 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 deui film di film-film kayak Samudra Cinta, Bunga Terbalik, Garis Tangan, Jendela SMP. Nah, itu tadinya kita mau apa? Mau diambil tuh salah satunya, kita jadi ekstras dan sama anak-anak saya juga, teman-teman yang dari Sukabumi, Oh, kamu Danita dari di sana? Bogor. Kamu Danita di Ya, Jakarta. anak-anak temen-temen. Nah, dari situ kan dikarenakan Jakarta PSBB lagi diperpanjang, nah, kita pulang lagi tuh balik ke kota masing-masing. Jadi kita nggak bisa tuh masuk jadi ekstra di film-film tersebut. Nah, itu doang. Ayeuna mah kieu, urang mah nu ditangkap heuh dina urang jelema bodoh kieu. Lamun misalnya nu di luaran ya, tanpa wadah misalnya pribadi misalnya ieu mah teu boga YouTube atau naon, tapi aya yang jadi ekstras lah dina film-film gitu. Bisa. Kumaha tah carana? Kan manehna teu apal. Teu boga konsep lah. Ieu ente mah kan lewat BSF kitu nya aya nya liangna. Tapi posisinya ieu mah anu pribadi, tara resep syuting hayang jadi ekstras kumaha tah? Niat halus. Heeh, maksudnya teh informasina ti mana? Bisa. Kalian ini tuh nya tim saya kan itu. Soalnya kan emang emang saya ngatok-gatokan mah emang bisa gitu. Ini bahasa kamu bisa gitu. Ngatok jadi ngatok teh. Jadi kieu misalkan kalian jadi ekstras kan kayak saya pertama di lokasi syuting Kian Santang. Nah, ketika saya nggak syuting tuh nggak ada callingan, aku kan suka main ke lokasi yang tempat situ itu warung. Nah, di sana suka banyak agensi-agensi, banyak yang nongkrong kayak dari Verona kan. Saya pindah agensi kayak dari Verona, Dunia Terbalik itu kan suka ada yang buat nyabutin apa? Nyanyian orang gitu buat ekstras kayak gitu. Kayak misalkan kamu dirinya erek tinggal datang ke Bari. Kemana? Nah, ayo ke Jakarta. Urang mah masih betah di Bandung. Sok nu lain heula, intina mah nu lain we urang mah berkembang. Bisa kalau misalkan kalian ada atau casting-casting kan bisa ya, kita casting bisa. Nah, berarti mun aya nu di luaran ya, hayang casting hayang naon gitu. Hah? Peran pembantu lah meureunnya. Nah, ekstras. Nah, ekstras bahasa Inggrisnya ekstras ya. Figuran bahasa Indonesia. Berarti anu ngabantuan film bahasa Sunda. Tah, intina mah bisalah, misalnya lieur ya maraneh teh hayang main TV lah walaupun intina mah walaupun peranna kecil urang ge engke bakal ngagedean dan soalnya artis-artis nu lain oge peranna tina nu leutik heula kitu nya tina nu leutik heula urang ge lamun melak cengek tina di tanah heula moal langsung jadi cengek Nah. tah ge jadi cengekna nya bray ulah poho. Nah. Ulah poho ka babaturan teh. Jadi ayeuna mah saya di dieu kitunya selama ke syuting-syuting di BSF eta saya sangat bangga gitunya ngalatih diri sorangan gitu. Saya yang bisa berkarakter gitu. Matak pas saya syuting-syuting BSF saya emang semangatnya emang semangat gitu. Nah, aing tanya. Nah, tadi dunia entertainment. Mana buka channel YouTube kan? Aya. Motivasi YouTuber maneh saha? Urang. Urang motivasi pertama kali saya terjun di Ulah luar negeri ya mah Indonesia we. Saya si Kang Fiksi, si Asep Balon, pokoknya barudak SG KB di Majalaya eta motivasi urang nu jadi motivator lah. Kang, ieu tah motivasi anjeun jadi motivasina Kang Dani Suryana. Ayeuna ti BSF Kang Arman lah motivasi film-film pendekna di mana Kang? Ide jalan ceritana. Saya motivasi di Simang Gross jeung Simang Fiksi tah. Tah eta walaupunnya selama cerita-cerita pendek, simpel gitu, tapi kena gitu kan. Tiap-tiap karyanya Sangat itu hibur, komedi menarik lah. gitu. Nah, saya banyak belajar dari situ gitu, dari mereka gitu kan. Nah, buat Bang Gross nih, kita tunggu di BSF. Nah, intinya sih YouTuber mah emang semua wadah lah gitunya. Nah, namana berkarya, euweuh senior, euweuh junior. Urang saha sih di dunia ieu misalnya leutik keneh YouTube urang gitu nya jeung kalian gitu semua ya urang ngidolakeun oge eta oge barudak eta sarua tapi kan dunia mah berputar urang teu kecil hati sih YouTube aing leutik suatu saat bisa berbalik YouTube urang jadi di luhur manehna jadi leutik tapi urang ngefans sama maraneh sarua ka beliau-beliau YouTuber Sunda kamu urang mah paling pol YouTube aing urang mah cacing YouTuber anu paling berkesan maneh moal nanya ka urang saha? Saha saha. Kang Sule urang mah. Kang Sule. Kang Sule. Saya ke niatnya gitu hayang panggil jeung Kang Sule bisa mah collab. Saat di Juldan abdi we lah di belakang lah walaupun misalnya karek di pagar we unggul diusir ku akang Teu naon. Penting penak we unggul. Penak unggul. Aya foto mah alim yang penak unggul gitu. Terus wae kesan-kesan ngobrol Kang Arman. Oh iya, minta doanya nih, saya punya proyekan, alhamdulillah saya jadi aktor utama di film Kabayan, tayang di RTV. Semoga aja lancar ya semuanya. Amin amin amin. Minta doanya semoga proyekan ini gak bolong gitu karena corona teh. Amin. Doakeun. Mau berkarya terus-terusan ulah bosen rek dihargaan teu nama amin mah pasti muncul lamun karya urang dihargaan ku batur duit pasti bijil. Ya. Intinya mah eta bray. Dimulai dari yang kecil gede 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 geus gede mah berat sia mau nampung. Karena ingat kalau mah teu sare. Tah eta bener. Kalau teu bener sare. Tadi kan keur ieu nya keur viral, urang dukung lah. Orang jadi sama YouTuber urang dukung tapi orang tuh bisa nyebut eta. Teruslah berkarya. Tah, teruslah berkarya. Sok tilu kata jang YouTuber anu iyalah YouTuber anu sukses di BSF lah. Sok. Nah, sok. Oh, siap. Tilu kata we naon pesan. Teruslah membuat karya. Karya geus tilu. Terus membuat Saya mah karya. nanya teruslah nyian inspirasi jang pas siga urang nu keur diajar butuh motivasi keneh gitu, butuh ajaran-ajaran ilmu-ilmu baru terus turunkeun karena junior-juniorna gitu kan sanapun urang bisa berkarya terus. Jangan ya, tong sieun neangan ilmu. Geus sakitu bray. Salam sadayana, sukses, sampurasun sadayana warga Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggih deui di channel nu lainna. Yo, yo. Kang Juldan, BSF, Arman, jeung Kang Dani Suryana.